Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ari ieu eta hiji pasal. Syurutul Jum'ati ari pirang-pirang syaratna Jum'at. Sittatun eta aya genep. Antakuna tegesna kahiji yen kudu kabuktian itu Jum'ah. Kulluha tegesna sakabehna itu Jum'ah. Eta fi waqti zuhri aya dina waktu lohor. Wa antu koma sarang kadua yen kudu diadegkeun itu Jum'ah fi khittatil baladi dina tengah-tengah kampung. Wa antu sholat sarang katilu yen kudu disolatan itu Jum'ah jama'atan barina berjama'ah. Wa ayyakunu sarang kaopat yen kudu kabuktian itu ahli Jum'ah arba'ina eta 40. Ahroron tur anu merdeka, zukuran tur lalaki, balikina anu balik kabeh, mustautinina anu imah-imah kabeh. Wa Allah tasbiko sarang kalima yen ulah mihulaan, ha kana itu Jum'ah. Wa la tukorina sarang ulah ngabarengan, ha kana itu Jum'ah. Naun Jum'atun Jum'at anu sejen, fitil kal baladi di eta kampung. Wa ayyata qaddama sareng kagenep yen kudu miheulaan ha kana itu Jum'ah naon khutbatani khutbah dua. Jika Allahu a'lam bishawab.